Ya murid tariqah kemudian manehanana ye aya hasud ka guruna. Geus hasud ka guruna nu mantak hasud lantaran aya guruna daharna ngeunah bae, pake bagus bae kendaraan mewah. Juai muridna susah, jadi berarti di jero hatena timbul aya suuzon jeung hasud. Lah yang boga guru kos itu langsung ku Gusti Allah dileungitkeun zaukun nafsi, kanikmatan ibadah leungit. Duh, kanyawan tak ku guru. Aing budak kunaon ka aing tu suuzon. Siapa-siapa ya tu lah sok ka suuzon ka aing cak guru. Diantepkan bae terus sebulan dua bulan beki parah. Tata guru mursyid mah kudu nyamperkeun ima melalui ngimpi tegor, wa ima melalui utusan, wa ima nyanana supaya datang, wa ima didatang ku guru. Dah, jadi supaya stabil lagi. Cerita-cerita kos gitu mangges lo. Lantaran guru mursyid sok aya-aya bae. Artinya aya-aya bae murid nama temenang ada har daging hayam aya nama daging hayam mual poe. Murid nama temenang malah tidak tararapa. Murid nama tidak zuhud aya nama. Dahar daging loba jas. Nyencang caya murid. Tak kos kada itu hese teka tebak jasa. Talamun suzon atuh geus turun teu beurang aya suzon. Kos kukula dicaritakeun teh aya jelema geus bisa hiber begitu manehanna deuk balik deui di tengah-tengah nyana aju pikiran yatam khisaya tam syaya mustabaya batur sisanya salih usasal. Saya kira itu sih bahasa naon kos kitu. Mas tahun saya mas tahun saya sama dia kafian ahian syarohian adu. Ih teu kaharti. Ragam. Keur di awang-awang ragam. Bus sadayana ka laut. Waduh, lamun ka darat atuh hancur. Ragam keur di tengah-tengah keur hiber. Keur hiber eta jadi mikir aku sih suudon. Eta bahasa naon sih ada bahasa wali mah teu kudu ka harti ku urang. Mantak bahasa wali mah aya aturan kieu pan bahasa wali mah. Digedig setan ku aing. Awas ulah sambatkan yaya. Itrati wa biya li badamu takidi minum usara wa minum duri jubidamin makana gazai nasatu lakum antuk rifuni bisuin fidawira. Bismillahirrahmanirrahim. Faman kanat maka sahaja lemanu aya ahwalna sopiatan eta bersih. Muwafaqatan li syariatil Muhammadiyah ngakuran kana syariat bangsa Muhammad. Alimna anna batinahu sopiyana tusanya na batinna eta bersih la takhlita fihi wa kacampuranana. Wa man kana tahwaluhu zulman niatan sahaja lemah anu ahwalna teta bangsa pepeteng. Mukhalifatan li syariatil Muhammadiyah nunyulayan kana syariat bangsa Muhammad atu alimna maka nya urang sadayana bahwa anna batina huzulmani unla sopapi batina teatu zulmani poek mongkleng buta rata kepentingan sama sekali. Jadi pasoba uzohir min sofail batin maka ari bersihna zohir maeta kumaha bersihna batin wa taklitu zohir min taklitil batin ari nyampuranana zohir eta ina nyampuran batin matantikul awani illa bimasakana
Tenuduhkeun wawadahan kecuali ku perkara anu cicing dina wadahna. Ari ilmu fikih jangan babagus zohir. Wudu nurapi, salat nurapi, tata krama nurapi, zohir. Eta fikih. Cara asup ka masjid ka tuhu heula, cara kaluar ti masjid kencah heula. Asup ka WC kencah heula, di mana kaluar ka tuhu heula, di mana nyiduh ka belah kencah, di mana-mana. Kitu eta zohir dimumule di babagus. Supaya kadalina siap. Namun cara wadah mah eta gelas, gelas teh dirapihan kurang dikumbah, eta gelas teh akeun herang bila perlu dikerokan ku urang. Jadi herang ta gelas. Ku ari geus herang gelasna aye eueus sian mah saherang-herangna gelas ge pastina mah budak leutik jatuh bungeun lantaran eueuh nu diwadahanna. Sapira wadah nu butuh ge nu di wadahanna mun kopi-kopi mun teh-teh mun cai putih-putih mun susu-susu. Tah eta gelas teh bisa digunakeun ku urang ketika aya nu di wadahanna. Nu di wadahanna eta hideung kaciri hideung mun di wadahanna koneng kaciri koneng. Di wadahanana putih susu kadele, nu di wadahanana madu kadele, nu di wadahanana cai putih kadele mengkristal. Kitu kene ieu awak urang eta hate di mana-mana bersih. Ta eta teh bakal kanyahoan. Kanyahoan di mana-mana nu di wadahanana maripat ka Gusti Allah bakal kanyahoan mengkristal. Di mana-mana dina hate aya asror bakal kanyahoan rahasia-rahasia hikmah. Di mana-mana eta gelas diwadahan wadah nu gelas teh racun bakal kanyahoan. Di mana-mana gelas teh dipake wawadah kitu arak bakal kanyahoan kitu keneh hate. Di mana-mana di jerona aya racunan, aya hasudan, aya riaan, aya gibah, aya hubul mal, hubul riasa, hubul jah, eta teh kanyahoan kesanajan eta kolbu di jero. Ari awakna zohir di luar tapi kanyahoan bae percis opos gelas make di wadahan eusian kunaon bae kanyahoan. Hanya orang-orang tertentulah anu nyahuan karena yang eta hate bagus, eta hate teh kurang bagus. Bangona teh kanyahoan padahal mah kanyahoan. Kanyahoan teh lain lalagaan kanyahoan, besi teu percaya kanyahoan. Aya jelema turun di mobil pejabat tajuk make kopeah rapi, kopeah naju make baju dirapih-rapih kunyana bajuna. Sorbanna dirapi-rapi nu disumputkeun di jero hatena supaya ulah kanyahoan padahal ku kiai supi mah kanyahoan bae. Aya jelema pedagang, pedagang teh ngagunakeun duit bang nimbangna nyana teh teu beres. Namun meuli kudu dileuwihan lamun ngajual kudu dikurangan mun ngitung dikurangan bae komplain malulu dioplos. Ajuh boga kalakuan kos kitu teh kunyana disumput-sumput make baju gamis atau make baju taktokwa. Ke samping dan ngajiri ripi taju kopeah naga luar biasa mancri teleh muamar kadapi mah sorbana digulak-gilak dibagus-bagus sama ruku kiai supi itu kanyawan-kanyawan ngan kiai itu menang ngajelas-jelaskan mun ngajelaskan nufur jelema antepkan baik padahal kanyawan zohir tetekos gitu.
Itulah pun Kangjeng Nabi mah langsung sahabat teh disenyum Kangjeng Nabi anu-anu di zaman Sina Abu Bakar Sina Utsman senalikanya dia ge sebentar Sabdu Qadir mah komo nembrak di zaman guru-guru urang ge hatta zaman kiwari sarwa bayangan atuh teu meunang ditembrak-tembrak ngan kanyaoan naon nu disumput-sumput ku urang nu disumput-sumput tu mantak hasud teh aya di jero hate ngan ku ahlina mah kanyaoan aya hasudan teh aya kibiran kanyaoan kok bisa kos kitunya kitulah ilmu Allah lamun ku Gusti geus dibere rahasia ku Gusti geus dibere asrar jadi kabayang etalah engkau syarat jadi guru mursyid jelema anu geus caang hatena bisa nempo ka murid nu aya di masyrik murid nu aya di maghrib aya murid tariqah kemudian manehanna ieu aya hasud ka guruna geus hasud ka guruna nu mantak hasud lantaran aya guruna daharna ngeunah bae pake bagus bae kendaraan mewah juai muridna susah jadi berarti di jero hatena timbul aya suuzon jeung hasud lah yang boga guru kos itu langsung ku Gusti Allah dileungitkeun zauqun nafsi kanikmatan ibadah leungit tuh kanyawan tak ku guru ai budak kunaon ka aing itu suuzon siapa-siapa ya tuh lah sok ka suuzon ka aing cak guru diantepkan terus sebulan dua bulan beki parah tata guru mursyid mah kudu nyamperkeun ima melalui ngimpi tegor wa ima melalui utusan wa ima nyanana supaya datang wa ima didatangan ku guru dah jadi supaya stabil nih. Cerita-cerita kos kitu mangges lo. Lantaran guru mursyid mah sok aya-aya bae. Artinya aya-aya bae murid nama teu meunang adahar daging hayam aya nana mah daging hayam moal poe. Murid nama teu meunang malah kita tararapa murid nama kita zuhud aya dahar daging loba jas. Nyencang caya murid taeta kos kada itu hese teu katebak jasa talamun suuzon atuh geus turun teu beurang aya suuzon kos kukula dicaritakeun teh aya jelema geus bisa hibur begitu manehanna deuk balik deui di tengah-tengah nyana aju pikiran yatam khisaya tamasyaya mustabaya batur sisanya saling usasal. Saya kira itu sih bahasa naon kos kitu. Masau sosoma dia kafian ahian syarohian anu. Ih, teu harti. Ragam. Keur di awang-awang ragam, bus sadena ka laut. Waduh, lamun ka darat atuh hancur. Ragam keur di tengah-tengah keur hiber. Keur hiber eta jadi mikir aku sih suudon. Eta bahasa naon sih ada bahasa walimat teu kudu ka harti ku urang. Mantak bahasa walima aya aturan kieu pan bahasa walima digedig setan ku aing awas ulah sambatkan yaya anjing belang anjing hideung pelet eta sebenarnya mah eta pelet eta sebenarnya mah eta ji digudakeun ku urang watung mantak ka bibrojak laku geunang melet jaain teu melet mah sanu daekeun atuh kepotongan kos kitu atuh. Aduh, ampun pelet, eta pelet. Ya Allah, ya Rabb itu. Bahasa-bahasa hizib. Bahasa-bahasa hizib harerese dicerna ku urang. Ulah percaya. Ulah dirubah. Teteh teh komo model tadi raga teh hizib nasor teh anu gitu bilang saya bahasa dasar jadi murid dasar waraga
mantak kaju manehna di laut lain naik ke parahu. Tobat ka Gusti Allah dongengna seperti kitu. Gusti tah. Suzon. Tak kajawab ku guru. Murid-murid anu dararatang teh kajawaban ku wali, wali mah ngan disumputkeun bae. Tuh puna cek Tuhan Syabdul Qadir anjin nyamarkan kakaula naon nu aya di anjin dimumule ku anjin dibabagus ku anjin padahal maka nyawan ku kaula mementak tetep dinasihatan bae sanajan kukumaha gedek dilempengkeun bae ku wali mah tetep dilempengkeun sekali ke malah masuk ke kadedenya antaran dan ayah kesempatan jangan nasihatan. Tah jadi urusan-urusan ilmu batin teh kos kadaritu mun cara gelas matan tikul awani illa bima sakata. Tenuduhkeun wawadahan kecuali naon ku perkara nu cicing di dinya. Wal ahwalus safiyah ari pirang-pirang tingkah anu bersih. Taeta-taeta nu bersih tuzhiru ngalahirkeun itu nataijah ala sahibiha karena natijah karena kasimpulan karena buah-buah hasil kanubogan kesimpulanna mah kieu urang ibadah eta ibadah teh sing ade urang teh sing ade kudaekna ibadah ge eta teh geus aya nur ilahi kudaekna urang ka masjid teh teh sembarangan lamun lain kasorot ku nur ilahi moal daek ka masjid kakarak urang kitu daek ka masjid eta geus aya sinar geus mulai sinar daek ngaji teh eta geus aya sinar lamun eueuh sinaran embung urang ngaji embung ka masjid eta awalan sebut warid sinar ilahi pertama tata geus daek urang ka masjid geus daek urang salat lamun urang bisa bersyukur urang teh geus dibere daek nang Allah teteh lain nang urang nang Allah urang nangtung nang Allah urang salat nang Allah ulah boga rasa nang urang kecuk ke ketika boga rasa nang urang kahijab urang teh deuk ngaleungitkeun eta ku hese jasa adat supaya jadi taat watek supaya jadi taat ulah aya adat-adat jelema-jelema mun masih kene make sabab terus bae di syariat jelema mun maksih kana make watek di syariat bae datang ka paeh ge jelema mun make adat di syariat bae urang teh endek ngaluncat ulah make adat jeung ulah make syariat eta pan kudu aya nu nuntun nu paham lain berarti syariat mah haju ditinggalkeun ku urang syariat mah geus jalan kacai unggal poe geus ulah diitung-itung ulah dianggap-anggap ulah dipikir-pikir ku ari mah ibadahna geus make ruhani eta pan urang ieu ibadah teh lain awak sabenerna mah ruh jalamun ruhna kaluar mah awak urang bangke atuh bangke sok kita salat awak urang roh mah bisa berarti roh nu mentak awak mah lamun gering awak atuh salat bae make roh bisa diuk-diuk rohna diuk teu bisa ngedeng teu bisa bari ngedeng atuh bari nakara kicep jaroh nu salat mah roh tah nu mentak urang ibadah teh lamun masih kene ngagunakeun awak doang atuh moal ngeunah-ngeunah mual ngerah ngerah ibzun li anfasin yakunu khurujuha wa dukhuluha tanya wadzaka afdalu wa anfa'u idza ra'aita din azkiya ra'aita ta wadzaka afdalu wa anfa'u idza ra'aita di mana anjeun ngaraksa napsan kana roh ibzun li anfasin ngaraksa napas ya kudu khurujuha asup kaluar waduhuluha jeung asup jeung kaluar engke ge salat ge ngeunaheun bakal tah ieu teh kebersihan batin bersih nyana teh capek berusaha ngabersihkeun batin capek
ngalengitkeun riya mungkin sataun, ngalengitkeun ujub, ngalengitkeun terus, wah capek. Terus bae mun cara jelema naik make geus datang morosot teuing, geus datang morosot teuing, datang ke tengah morosot ka naik. Tak eta teh satungtung encan bersih mah moal ka bisa naik. Ya lu berusaha terus beting udang salat zikir terus sesuai jeung aturan. Engke kebel-kebel ku Gusti Allah dibere. Asal geus dibere bener. Wah. Nyana nage kaget, kiki kaget, nyana kaget kok asa di mana ayah ngina ngina asa di mana nikmat, geus hese nyarita geura teh maka nikmatan kos kitu mah tah, eta bersih ngaranna, eta teh ahwalus sofia, tingkah anu bersih tuzhiru nataijaha ala sahibiha. Engke bakal ngabijilkeun paedah ka nu bogana. Artina kumaha tah? Engke bangsa isuk-isuk deuleukeun jelema akur bae tah. Nu leumpang deuk ka mana, deuk ka mana, deuk ka mana, deuk ka mana, bukan deuk ka mana, akur bae. Artina akur teh aya gerak Allahan. Nyana deuk ka pabrik, nyana deuk ka kantor, nyana deuk ka set, gerak Allah nu kadeuleukna nang Allah. Geus lewat ti syariat. Geus lewat ti syariat. Geus kabeh dibere panas gerak Allah. Allah teh al-mudabbir, al-muharrik wal musakkin. Anu ngarobah-robah, anu nyicingkeun. Cicing urang jieup ieu. Aya Allah, di mana Allahna? Nisbat di taneuh Allah teh keur musakkin. Nisbat di urang, urang keur rubah-robah al-muharrik. Hiji sifat Allah hiji afalna hiji sifatna hiji zatna bakal kaharti zat Allah ngan teu bisa dijelaskeun di mana kaharti afal jeung sifatna geus ngaji heula tauhid afal ngaji heula tauhid sifat engke bakal kaharti zat fala ainun taraka wala yadun tasilu ilaika moal bisa kadeuleuku mata la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir moal bisa kacekel ku leungeun wari ieu kasorot ku panon poe benda-benda panon poe benda lain di mana kasorot ku panon poe kadeuleuan wujud benda-benda kadeuleu di mana panon poe na surup poe. Ya, jadi panon poe teh ya, bisa nyaangan, teu bisa kacekel sinar mah. Wala ainun taraka wala yadun tasilu ilaika. Benda lain ngan di mana aya panon poe, cang kadeuleuh. Ieu geus sarua di mana aya nur ilahi, makrifat. Tak eta teh dicekel teu bisa. Wala ainun taraka wala yadun tasilu ilaika. Hese nyarita geunana ngan karasa ku nyana ngeunah. Nikmat. Tak lamun urang sok ngawirid geun eta data itu wiridan Kanjeng Nabi Khadir. Allahumma ya man lahu wajhun la yab, Allahumma ya man lusyun sanun ansani wa la zamun azwa ya man ladudiru ma zwa ya man yubri al maladi. Azikni Allah wa da'an fi qahla wa tamaribat. Eta wiridan Kanjeng Nabi Khadir engke cenah satu saat lamun urang ngalanggengkeun wiridan eta Kanjeng Nabi Khadir tetap datang minimal hidir nu aya di lembur urang engke datang tangke dibantu Kanjeng Nabi Khadir datang ka urang we aja apa mere hikmah mere ilmu makrifat lamun urang kadatangan ku bupati berarti dek mere naon karena lamun urang kadatangan ku gubernur berarti ya sekupi. Tapi lamun urang kadatangan ku wali, ya mah mere hikmah. Urang sasalaman doang neuleu wajah wali ngerenyet hate urang. Sebab daun sebabnya nama geus tersebar dunia. Jadi urang ningali wajah wali teh ya, nah langsung beda kana hate urang. Sebabnya nama bening bersih. Nah ieu ahwalus sofia. Tingkah anu bersih ngalahirkeun kanu bogana nikmat ngeunaheun asal geus dibere kos kitu geus malah yang ka mana
Geus moal hayang ka mana? Geus ngilahin jasa jeung Gusti Allah. Nikmat jasa lenteuk. Lamun Siti Rubaiah nyaritakeun kieu teh, euy, cek urang lemburna. Nanaonan di jero imah bae tuh, batur tuh deuleut tuh nu kaancol. Tuh batur tuh buka karang bolong Jakarta tuh rame imah di imah bae. Seuri bae Siti Rubaiah. Terus lantaran terus bae diomong kitu. Cek Siti Rubaiah teh nyaho. Siamah ngan sakadar reresepan zahir. Kulama di jero kamar teh jeung nyieun ancol. Jeung nyieun karang bolong, jeung nyieun karamean, atuh indahan kula di jero kamar dibandingkeun jeung maneh apruk-aprukan kitu. Pernapas babarengan jeung Gusti Allah ngeunaheun nikmat cek Siti Rubaiatul Adawiyah. Mane mangan teu nyaho bae kana kanikmatan anu hakiki coba eta. Masyaallah. Lamun Siti Zulaikha baheula ngudag-gudag Kanjeng Nabi Yusuf alaihis salam. Ngudag-gudag Siti Zulaikha datang ka nyana teh itu ngonci Kanjeng Nabi Yusuf. Konci dicekel Kanjeng Nabi Yusuf datang ka soekan. Naon kitu ngaranana baju tukang. Aduh Kanjeng Nabi Yusuf ngaranana ge manusia. Begitu nil ningali Siti Zulaikha makadinya si buka. Aduh. Aduh, atuh mun Nabi brojak atuh tinggal ceklak lah. Ya Allah. Tapi malaikat Jibril langsung, "Ya Jibril, cek bos. Ya Jibril, tur." Pencet. Dipencet ieuna ku malaikat Jibril kala luar cai manis. Leles. Manusiawi tetap sahwat aya. Jadi teu kesampaean leh Siti Zulaikha kacaritakeun panjang ke dina tafsir ieu mah ujung-ujungna we heula. Begitu Kangjeng Nabi Yusuf geus jadi raja. Nyana nanyakeun di mana Zulaikha kuari. Wah, di teangan antara geus jadi raja aya habarna cenah nyana di handapeun jembatan. Handapeun jembatan. Wah, tuh Kangjeng Nabi Yusuf langsung make kuda kebesaran negara, make baju kebesaran, make mahkota kebesaran. Kakasepan Kangjeng Nabi Yusuf puhara meujeuhna we atuh nyakasepnya jadi raja. Dah, assalamualaikum. Seri Siti Zulaikha. Assalamualaikum. Tengah jawab Siti Zulaikha. Assalamualaikum jeung Kangjeng Nabi Yusuf. Sah. Yusuf, Yusuf Faisal, istri hati Gus Endang. Oh Yusuf, Siti Zulaikha tadi mau menyambungkan asmara yang dulu. Kini aku telah jadi raja, segala-galanya ada di tanganku. Engkau dulu aku tahu mencintaiku, dan kini aku akan ambet kembali. Naon ambet? Aduh, Siti Zulaikha teh ngerucut cai batala di sisi jembatan. Siti enggak jawab. Terus dirayu ku Kanjeng Nabi Yusuf. Tetap sekali, dua kali, katilu kali, yuk urang ka istana anjeun rek dikawin ku kau. Cek Siti Zulaikha baheula kaula cinta ka anjeun resep ka anjeun lantaran kula jauh jeung Khalik. Keur jauh jeung Khalik, resep teh pada makhluk be urang jeung urang, kuari mah kula geus selalu jeung Khalik. Karajaan, kakasepan, harta, ternyata eta teh horenganan hina, leuwih hina tibatan bangke. Cek Kanjeng Nabi Yusuf pan jadi kos kieu teh. Hina horeng raja teh hina, kasep teh geulis teh hina, dunia teh hina. Ternyata nikmatan di handapeun jembatan jeung Gusti Allah. Nikmat kadeuleuh ku Baturudin, kadeuleuh ku Batur,
kehargaan padahal mahate jin Gusti Allah. Indek Yusuf wari keneh ulah diganggu nungaran Zulaikha keur meujehna nikmat ibadah ka Gusti Allah. Ulah dibejakeun bahwa Zulaikha aya di dieu. Indek. Waduh, cek Kanjeng Nabi Yusuf kok jadi kos ieu atuh. Diindit Kanjeng Nabi Yusuf. Tuh, Siti Zulaikha jadi geus mengenal Allah mah. Dunia teh ulah naon. Eta paling rame engke dongeng Kanjeng Nabi Yusuf di tafsir. Waduh, engke gerage mun teu keburu urang ondangan-ondangan. Teu keburu. Kadi dimodif ku Gusti Allah nini-nini jadi parawan. Wih, eta mah geus bae. Pokona mun tinggalin dongeng eta rugi pokona. Eta Siti Zulaikha teh datang ka kos kitu. Eureuh naon dunia teh geus nyaho ka Gusti Allah. Dan dunia teh pamere Allah sedengkeun kaula bebarengna jeung Allahna. Kasep teh pamere Allah sedengkeun kula geus bareng jeung nu mere kasep. Ih, pangkat teh nang pamere Allah pan kula bebarengan teh jeung nu mere pangkat. Atuh naon isuk pagento kasep bisa leungit, harta bisa leungit. Jabatan jeung tahta bisa leungit, ari jeung kholik moal leungit-leungit. Mudag-mudag anu banon anu pana rugi. Mendingan gudag-gudag nubako. Doa umrukum bila syai'at. Kasia-sia umur anjeun dina neangan la syai'at nu eueuh hartian. Doa umrukum bila syai'at bahasa Ghazal Dulqod. Geus hirup geus sabada taun disia-sia umur anjeun bila syai'at neangan anu eueuh hartian. Sok cipuan syekh ayeuna mah mulai ngaji rapihan syariat. Sanggeusna rapi terus belajar thariqah engke supaya mantep ibadah urang eueuh sieun geus loba ka Gusti Allah. Eta mah bahasa sagala sieun ka pocong, sagala sieun ka kuntilanak, sagala sieun tamana nu kos kitu mah atah. Urang lamun geus mantep ibadah ka Gusti Allah wah, urang keur kasinaran terserah urang kasinaranana apa ku jalal Allah apa ku jamal Allah. Jadi urang teh sapoe-sapoeana teh beda-beda wali teh engke terus aya sama Allah asa didengekeun bae asa ngadenge. Aya basor Allah asa neuleu asa dideuleukeun bae. Itu teh terus ka eueuh ka aya ieu ka eueuh ka aya ieu ka eueuh aya selalu kitu bae. Jadi perhari-perharina lain-lain ku Allah. Kumaha diberena ku Allah? Tapi tetap jadikan nikmatan. Ketika geus nyaho ka Gusti Allah, mantep ibadah. Dek. Cek Mama Bakri wali ma al-arif billah nu nyaho ka Allah hasbama yumkinu bihasabizat wasifat. Nyahokeun heula Allahna. Zat jeung sifatna, sifat jeung afalna bakal kanyawan zatna. Jadi belajar heula eta tauhid. Geus beres tauhid, kakarat al-muwazibul taat, selalu taat. Al-mujtanibu anil maksiat, ngajauhan maksiat. Eta wali nu kos kitu teh cek Mama Bakri. Al-kitu mu'ridu anil inhibaki fil ladzat wasyahawat. Mungun yang nama dina kangenahan-kangenahan dunia. Al-mudbiru ani dunia, lompat ngajauhan dunia. Ay urang mah lompat. Gak deketan dunia pakai HP. Aduh, dicuma jaringan-jaringan. Jauh walima al-mudbir ani dunia, lari tunggang langgang jauh tinggalkan dunia artian dunia. Al-mudawimul lizikri, terus selalu zikir. Eta wali mantak disbeka simpulan namalah jang pangkat kurang mah bisi ayahan wawalianan tapi itu sholat bisi ayah jelaman hebat memang segala bisa tebak-tebak ngan itu sholat ulah bengis ulah gulah sebab syariat heula ke lamun syariat takarak hakikat. Ieu lamun aya di lembur urang ngembang-ngembangkeun zikir tapi teu salat, ulah. Ulah dideukeutan bae ulah ka jeung kukum. Kecuali eta tadi dijadikeun murid khusus. Eta mangke si guru teh berlaga
dihareupkeun pibahanan murid anu aneh-aneh kabatur-batur teu lantaran nyana coba zona datang ka mana ujung-ujungna batur tetep deuk dibere. Nah ialah ilmu ngabersihan batin lain ilmu sambarangan. Jadi di awak kurang aya dua warimatu, hiji aya ruh, kedua aya jasad. Jasad atuh kudu dibere makanan geus jeung sabaraya sedang dahar sih sebenarnya mah sedang ya. Jadi jasad kebutuhan awak, ruh bere di dahar, daharna ruh zikrullah. Maca solawat, baca Quran, eta makanan-makanan ruh. Geus jang urang mah awak tetep bere dahar, bere nginum, ruhna bere deui maca Quran, maca solawat. Aya teh jelema anu terus bae mengikuti ngaji teh kieu teh kitu teh kitu, tapi ujung-ujungna diberengeunah. Diberengeunaheun ieu kuari-kuari ge aya jana ge heran. Hatina nyana sorangan heran ngeunaheun geus pokona mah ngeunaheun jasa. Kaciri ngeunaheunna salat teu reureun-reureun nya mah. Salat teh Allah. Geus teu bisa dilarang. Ku pamajikanna ge geus teu bisa dilarang ku ngeunah. Allahu Akbar. Ngeunaheun. Urang mah opat rakaat bae geus duha deuk dalapan ngeunah. Kana maya sa'du ila. Ya sama wae deuk dalapan rakaat tetep dua bae. Lah jaca kiai ge cenah penting dawa. Waduh. Mun geus ngadalil sagala. Kitulah ya jadi urang ge deuk ngahaolan seorang manusia anu bersih batinna sugan urang kasemperan, kasorot, kalantisan belah dieuna mah di aku murid Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani di aku selaku umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu